Kul bejakeun ku anjeun Muhammad lakum kata Yahudi kabeh. Ingkanat lamun aya lakum keur maraneh kabeh naon ad-daru akhirah desa akhirat. Aya jannah eta surga. Indallah nunggu Allah khalisatan murni keur anjeun hungkul aya khosatan spesial khusus keur anjeun min dunin nas. Batur mah teu kabagean kama za'amtum sapertos nyangka maraneh kabeh patamannau sok geurang ngarep-ngarep maraneh kabeh al-maut kana maut ing kuntum lamun aya ranjeun kabeh eta sodikin baleuneur. Walai yatamannau jeung moal ngarep-ngarep ieu jama-jama kana eta maut abadan salawasna. Bima qaddamat ku sabab perkara qaddamat geus ngalakukeun nu leuwih ti heula aya naon aya dihim tangan-tanganna ieu kabeh. Wallahu alimun bidzalimin. Ari Gusti Allah eta alimun maha uninga bidzalimin ka jama-jama nu zalim. Ai al kafirin tegas nama jama-jama kafir. Payu jazihim mangka bakal ngabalas Allah eta dolimin kabeh. Wala tajidannahum demi bakal mangihan temenan anjeun Muhammad ka jelema-jelema lamu kosamin lam sumpah. Mangihan naon ahroson nas kana paang kasengserem-kasengseremna manusia ala hayatin kana kahirupan. Ai ahroso leuwih kasengserem kana kehidupan dunia ieu. Wa minal ladina asyraku jeung tina sebagian jama-jama anu musyrik. Ya wadu mikaresep atanapi ngarep-ngarep saha ahaduhum salah sawiosna teh lawayu amaru lamun teh mah dibere umur ieu si jama alpasanatin 1000 tahun. Wa ma huwa jeung teu aya ieu si jalma ieu si ahad teh bimuzahzihi bisa ngajauhan ieu si jalma dina adabi tina siksa neraka. Ayu amar kana yen tapedah dibere umur 1000 tahun. Wallahu ari Gusti Allah basirum maha uninga bima ya'malun kalan perkara anu ngalakukeun ieu jalma-jalma kabeh. Salajengna masih kene berbicara tentang bagaimana berperilaku sosial anu waktu itu Yahudi karena merasa manusia yang lebih dulu daripada Nabi Muhammad, bahkan jeung umat Nasrani bahkan jeung umat Nasrani ge leuwih dulu Yahudi, sehingga aya pengklaman bahwa nu kamari malan tamasanan naru illa ayyama ma'dudah paling ge ka neraka ge cenangan sakedeung gitu. Da bakal ka surga. Terus aya pengklaman bahwa ya Yahudi teh mutlak ahli surga di luar jelema-jelema nu sejen. Nya dijawab ku ieu kul bejakeun ku anjeun Muhammad ingkanat lakumud darul akhirah. Lamun seug mah aranjeun nya boga desa akhirat nya nu wujudna nyaeta al-jannah surga. Indallah munggu Allah khalisatan murni min dunin nas. Henteu manusia nu sejen fatamannaw mauta ing kuntum shodikin sok geura arep-arep ku aranjeun maut mun anjeun bener-bener yakin yen eta surga teh keur Yahudi hungkul henteu bagean anu sejen.
Nah, jadi ketika Rasulullah nyarioskeun tentang bagaimana kemurnian pelurusan dina agama, termasuk membersihkan kemusyrikan. Contohna anu sakumaha tos dibahas Nabi Uzair ibnullah cek Yahudi. Atanapi Nabi Sulaiman adalah pengajar sihir, nu diklarifikasi diluruskeun ku Nabi Muhammad masih dina surat Al-Baqarah kamari. Terus cerita Nabi Uzair oge dicarioskeun ka di payun. Dan yang lain-lainnya. Malah sebaliknya eta sikap Yahudi mengklaim karena tadi merasa lebih dulu kholisotan anu laras-laras ieu surga teh tanapi darul akhirah teh hanya keur Yahudi hungkul. Tah saur Allah melalui lisan Rasul pataman nawa maut sok berarab-arab ku anjeun ta maut. Lamun nya anjeun bener. Nah, kumaha praktekna? Walai yatamannauhu abadan bima qadamat aidihim. Mual. Jadi lan mah napi istiqbal. Ayalan aya lam. Lam yadrib henteu neungeul. Nah, eta mah henteu kitu nya. Henteu neungeul. Lam yakul henteu dahar. Ieu si jelema. Tah lamun layadriba moal neungeul gitu. Jadi ayeuna jeung ka hareupna ge moal gitu. Nah, itu bedana. Negatif sentence kalimah negatif kula atanapi ku lam. Lamun kula mah henteu, lamun kulan mah moal. Artina teh. Itu dasarna. Nah, artina saumur-umur oge moal ngarep-ngarep kana maot ya jelema. Naon sababna? Heuda nu dilakukeun teh sabenerna mah loba teu akur jeung Al-Qur'an. Jeung Taurat gitu. Jeung Taurat contohna kehadiran Nabi Muhammad. Keberadaan Nabi Muhammad pan aya dina Taurat. Tapi faktana malah memusuhi bebeakan Nabi Muhammad. Tah hartina praktek eta teh kan jadi teu akur jeung Al-Qur'an. Sikap eta teh kan jadi teu akur jeung Al-Qur'an. Terus salat nu kuduna sapoe sakali jadi we saminggu sakali. Teu akur deui wae pan. Terus lolobana ahbar jeung ruhbana tokoh-tokoh Yahudi jeung tokoh-tokoh Nasrani harita dengan adanya Nabi Muhammad membawa agama Islam itu khawatir cek dina ke ayatna di payun atanapi atos sapali kehilangan naon nu dilakukan ku manehanana. Jadi sieun kaganggu jaringanana, sieun kaganggu anak buahna jeung sejabana gitu. Padahal Rasulullah waktu itu kepada Yahudi jeung Nasrani teh mau meluruskan naon anu sementara ieu dilakukeun jeung diajarkeun ka para wargana teh salah. Tak aya sababaraha ayat nu ngeunaan khusus sanes Yahudi secara umum tapi bagi tokoh Yahudi yaitu al-ahbar war ruhban. Sebab eta pokona anu menyesatkan kepada jamaahna, kepada wargana, kepada masyarakatna di mana jelema sina jauh jeung kitabna, teu akur jeung kitabna. Nah, itulah salah satu metodologi iblis dina ngagoda jelema. Tak cek Rasulullah. Jadi aya anu naon 72 golongan teh di Yahudi, aya anu 72 golongan teh di Nasrani. Nah, atuh teori teh
Metode eta teh selama masih bisa berhasil mah bakal dilakukan oge ka umat Islam. Kumaha carana menjauhkan umat Islam dari kitabnya. Nya umat Islam meureun dari Al-Qur'an. Sami. Walaupun beda zaman, beda cara, beda metode gitu nya. Beda bentuk. Nu kadang-kadang tidak disadari. Nah gitu. Tah jadi mungeun ngarep-ngarep kana maut mah aya ketakutan. Beda panjang jama-jama nu mukminin nya. Jadi ceuk sunama lamun hate buleud hate bakal beda semangatna jeung anu teu buleud hate gitu. Lamun urang ningali ngabandingkeun diri urang jeung tukang penaluk gunung gitu tah. Nu resep mimitina kan tina karesep nalukeun tataekan ka gunung gitu. Pan urang mah datara dan teu resep gitu. Sok nyarita teh uyuhannya gitu nya. Koream dan sebagainya ningali gunung anu sok kitu jangkungna. Tapi lamun zaman tukang nyun resep naik ka gunung mah pan heuh. Sakitu geus dibejakeun di gunung eta teh loba nu leungit jeung sajabana. Ah keukeuh we ini. Tah semacam gitu kabuleudan tekad nu aya dina diri. Lamun ngukur kana kaayaan baheula para pejuang bangsa Indonesia baik Islam atau non muslim mengusir Belanda kulantaran kabuleudan tekad Koream dijajah. Tah mun ngukur kana keseimbangan pan jauh atuh. Boga senjata tasot teh pan menang nyokotan ti ditu. Lobana makan bambu runcing nu kada ditu. Tapi kulantaran kabuleudan tekad bisa diusir penjajah. Upami dicontoh dina sunatullah kumaha Allah mere semangat ka Tolut. Di mana Tolut ngordinir para tentara, para pejuang hampir 70.000. Begitu diuji ku sungai, loba nginum. Akhirna nu loba nginum teh jadi teu kuat, tah kabuleudan tekadna kurang. Da kalindih atanapi kehalangan ku ngeunahna nginum gitu. Ku enjoy na dahareun. Sehingga begitu deh hayu cenah ini teh. Kumaha pokona teh la tokotalana yauma bijalut. Aduh daya kekuatan da kitu. Ongkoh loba nginum, ongkoh loba dahar tapi teu jadi kekuatan. Nah, kenapa? Karena masalahnya lain masalah dahareun, lain masalah energi, tapi masalahnya giroh. Semangat gitu. Bayangkeun tina 70.000 anu dibina unggah poe, dibariskeun, dididik nya. Mentalna, fisikna. Duka sabaraha puluh tahun harita, bari rarencepan eta teh ngabinana teh Tolut teh da puguh keur dijajah ku Jalut. Kok teu bisa di alun-alun gitu tanya, teu bisa dina ruangan terbuka, rencepan. Terkumpul 70.000. Nah, ari barang dek dihagetkeun ngan 313. 313 per 70.000 kali 100% ukur on 0,4%. 88,6 mah la tokotalana caricing. Tapi apakah mundur nu 313 eta? Kumaha pokna dina ayat ya. Kam min fiatin qalilatin golabat fiatan kasiratan biidznillah. 313 ngalawan kerajaan Jalut nya jeung konco-koncona negara-negara bagianna negara jajahanana gitu.
tong wakang ngitung sipil mun bahasa ayeuna mah ngitung militer na wae geus moal kuat. Tapi subhanallah karena giroh jeung semangat teh anu tadi sok sanajan ditinggalkeun ku nu sejen terus nu 313 maju jalan we. Tapi jelema anu tadi teh geus kahalangan ku dahareun nya ku kaindahan ku tahta ku wanita ku jabatan horea maot teh walaya tamanahu abadan mau ngarep-ngarep kana maot lantaran darna desana lain darul akhirah lain darussalam desana tapi desana daru dunya desa dunya ieu jadi ngudag kanikmatanna kana kanikmatan duniawi bari pan teu jejeg kali nikmat dunia mah sing inget nikmat nasang rai jagong teh terbatas juga sabarat tahun ya untuk geus 20 mah main ba ta jagong berah jagong baso ge main ba dioper ku eta teh ka kiri ka kanan kalegleg tung namanya keselek gitu tah ya. Nah itu kanikmatan dunia keterbatasan. Oh, baheula masih gamerak. Nepikeun ka lamun ngarujak jamu teh kalah loba teh cabena lain jamuna. Eta teh ngan ukur sababaraha taun bisa kitu teh. Terojo we panyakit. Lambung dan sebagainya. Lada saeutik muncrut gitu ya. Lada saeutik nguyungkung. Artinya dibatasi nikmat dunia. Tapi jelema dibebenyokeun ku hawa nafsuna, ku setana sehingga ngerasa ngeunah di dunia ieu. Padahal seharusnya dunia ieu teh menjadi media. Timimiti diri, acuk nu diangge, sendal nya, sepatu dan sebagainya, pakaian, kemudian rumah, kemudian sawah, kebun gitu ya. Kemudian lembur, kota, negara, semuanya jadi media untuk pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kumaha levelna eta mah? Aya level tingkatan ritus hubungan diri jeung Allah. Mode urang salat ke batur henteu oge kan bisa sorangan salat. Aya anu kudu level jama'i maksudna teh minimal dilakukeun kuduaan mode muamalah ya mah bisa disebutkeun hade suami ka istri lamun teu boga suami atau teu boga istri gitu nya nah kitu contohna tanu mawi jelema anu mencintai kana darul akhirah dan menyadari keterbatasan nikmat di dunia ieu dan menuju kana kenikmatan yang tidak terbatas. Maka eta jalma bakal mencintai akhirat daripada dunia nu diwujudkeun ku semangat itu mengikuti ajaran Allah Subhanahu wa taala dina Quran, dina sunnah nu diterjemahkeun, dijelaskeun ku para alim ulama dina kitabna. Tak gitu matak zikir dina aya musibah teh naon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un eta. Jadi selalu mengingatkan bahwa kembali teh ka Allah. Uteuk tong walang taga teh teh. Karena ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu disadari betul, bahkan sanajan jelema lain mukmin gitu. Ai kana paeh mah pan sadar yen manehanana teh suatu saat bakal eueuh sok sanajan ka dihanap aya nu mengharapkan umur 1000 tahun keukeuh we bakal leungit di dunia ieu dan itu disadari oleh semuanya matak ayeun setein kamari ge dibahas sadar yang sebenarnya di dunia ini semuanya relatif ada kekuatan yang dahsyat dan itu ide. Nah,
kekagumanana karena ajaran Islam geus aya. Jadi aya sesuatu dina diri urang nu teu bisa dijangkau di dunia ieu. Yaitu energi, cek bahasa manehanana. Cek bahasa ieu adalah ruh. Energi itu kan sesuatu yang menggerakkan. Nah, Al-Qur'an disebut ruh. Jadi jelema bakal daekan, bakal bergerak. Lamun ruhna, energina adalah Al-Qur'an. Karena bakal jadi tuntutan sok jadi naon. Jadi naon untuk Al-Qur'anan gitu nya. Profesi naon untuk Al-Qur'anan. Bieu we dibaca tadi na tadarus. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Wa ikhtilafil laili wan nahar. La ayatil liulil albab. Pan ayat, ari ayat teh sayen sigen. Ya. Tanda. Jadi lamun aya tanda V eta teh ulah tempat parkir. Praktekna teh pan ngajajar di dinya parkir. Itu praktekna tina huruf P eta teh. Jadi tina tanda P eta teh ngajajar di dinya teh. Luasna sekian, da aya 8P di dinya. Aya tanda P di dinya. Itu tanda di mana beureum lampu eta berhenti. Nah, faktana ngajajar mobil. Tina tanda beureum eta, tina robah pira oge beureum, tina hejo kana beureum atawa tina koneng kana beureum langsung ngajajar mobil teh. Eta aplikasi tanda. Artina lamun ieu ayat direalisasikeun maka jadi berbagai disiplin ilmu. Contohna babul pare, ieu bab rek nyaritakeun pare, eta pare teh bisa ratusan buku. Ti mimiti karakterna, sifatna, cara melakna, cara menyemaina, cara yang lainnya lamun dijieun buku. Itu produksi. Kemudian bahan baku nu tina pare naon? Parena, huut badagna, huut lemesna, jaramina, difermentasi dan sebagainya bisa jadi sabaraha buku. Tina satu bab pare. Nah eta tanda pare. Tari jelema karek nyaho saeutik. Geus teu takbir, malah jadi takab. Oh, menang saya, lawara teuing gitu. Teu sadar bahwa hanya sebagian kecil. Jeung eta ge dituduhkeun ku Allah mangihana teh deui. Ya. Subhanallah. Nah, mata jelema anu kecintaan kana akhiratna bakal menjadikan ruhna energinya itu yang tanpa batas. Jadi kan tanpa batas tungtungna teh. Sok ada bae aos dina eta, celing cingcatna malaikat arruh berbanding 50.000 tahunan. 50.000 tahun Masehi ayeuna karek 2000 tahun, ieu 50.000 tahun. Celing cingcatna ruh kaluhur. Ka hadratul ieu ka langit dan sebagainya. Naon sababna heuh da teriged tuh. Anu ngaran barang fisik mah keukeuh kabatasi. Beda jeung ruh. Beda jeung ruhiyah. Cahaya sebagai anu dijieun malaikat ku Allah Subhanahu wa taala. Karena cek ayat cek Quran dan malaikatnya dijieunna tina cahaya. Begitu dahsyatna cahayana wae ya mah begitu dahsyat. Kecepatanana. Sokomo tos didamel malaikat ku Allah Subhanahu wa taala. Cacak tanuh wae nu geus dijieun jelema sakieu garanteng jeung gareulisna Pak. Salila cara rendasna nya bisa ngatur dunia ieu, bisa nyieun itu nyieun ini ya. Anu teu kabawa ge bisa jadi kabawa. Kabeh oge katurutan teu mimiti hayang nurutan manuk ngapung, manuk mah man mawa awak sorangan. Jelema mah bisa mawa
450 jelema pan Boeing 77 gitu. Yang ngelutan laut kakeleyengan di jero laut nyieun kapal selam itu jelema tah. Karena tadi memahami struktur sunnatullah nu aya ieu di alam. Yang tentunya sebelum dia hadir eta teh geus kitu ti baheulana oge. Nah, makana lamun girohna Islam mah erek jadi insinyur, erek jadi teknokrat, erek jadi ahli IT dan sebagainya, justru bakal dipakai karena ruhna ke energina adalah Al-Qur'an, bakal dipakai kangge mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Bakal pakai nguatan karena agama Islam. Nah, beda jeung nu cara berpikir. Nah, daru dunya lain daru akhirat. Tah ceuk ayat salajengna wa minal ladina asyraku. Tina sebagian jelema-jelema nu musyrik nu campur anu al mungkirina lieu basi ceuk dina tafsirna jelema nu ingkar kana hudang ti kubur. Jadi jelema teh aya paham geus maot mah maot we. Kitu nya. Seperti teori Tan Malaka, yen mati itu adalah tidak jalannya peredaran darah geus gitu. Itu nyaritakeun ruh. Ada sesuatu di dalam diri ruh tersebut gitu dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Anu Allah ngadama sabab baat bahasa baba sumaat baah sababa gitu. Ya wadu ahadukum la yu'amaru apasana. Tadi di jama-jama nu musyrik ingkar kana hudang ti kubur teh mengharapkan hayang dibere umur teh 1000 tahun dan cerita ieu teh banyak. Dek cerita dina agama, dina budaya di Indonesia. Jadi obat supaya hidup abadi gitu. Kan jadi isu. Jadi gosip nepikeun ka di Cina mah dari berbagai dinasti di tareangan. Ngajakeun ngaburuhan tabib-tabib hayang aya obat anu bisa hidup abadi gitu. Kepaktana, pan geus pararaya ayeuna gitu. Henteu ribuan tahun panan. Teu ribuan tahun tuh. Nepikeun ka aya dina cerita ta ieu cenah obat anu hidup abadi teh di dahar kalah pae. Tidak teh kalah pae, da salah meureun obatna. Nah itu siga Namrud baheula kalantaran ketakaburanana ngusir Nabi Ibrahim. Pan paeana teh malah lain ku tentara paeana. Ya. Kalah ku ieu serangga pan maotna teh. Asup kana irungna. Kemudian digetek hese dilaan, didagor-dagor, heuh pae tentungna teh. Nah, siga gitu. Itu kan gambaran bagaimana mudahnya Allah. Cek dina surat Al-Baqarah anu atosma innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan kama fawqa. Jadi sakumaha teknologi canggih zaman ayeuna ternyata jelema teh can bisa ngalawan reungit-reungit acan gitu. Anggar we loba nu maot ku sabab reungit teh. Jeung hayang dibasmi oge sakitu geus beak jutaan eta meuliean obat nyamuk. Ya. Jeung duka geus beak sabaraha hektar eta bahan obat nyamuk. Nu ka baygon mah anu ka naon deui? Loba we merekna lah eta. Geus seep sabaraha hektar lamun meureun lah bahanna tah. Sabaraha ton meureun sabaraha metrik ton ti baheula nyieun obat nyamuk tepikeun ka ayeuna teu beak-beak. Itu ku tentara nyamuk oge lalabora. Tentara kutu ya. Baheula Firaun kan eta teh pan sebuah penghinaan atuh. Ngahina ka Nabi Musa pan torojo we bangkong, pan ribuh ku bangkong oge. Kan eueuh bangkong anu menimbulkan kematian gitu nya. Digege bangkong sugan jadi maut gitu nya. Tah gitu.
Hartosna di dia sebagai gambaran bagaimana jelema anu tadina hayang hirup panjang teh malah dipaehan ku Allah. Sok sanajan ya wadu aya tamanna tafsirna. Tamani teh naon tobu malatom apihi. Jadi nyupri karena perkara anu teu mungkin kana pihasileunan. Ngarep-ngarep hayang diberi umur 1000 tahun. Itu padahal kabayangnya. Law yu'amaru apa sanatin. Wa ma huwa bimuzahzihi minal adab. Terus lamun teh mah manehanna dibere umur 1000 tahun. Kemudian geus 1000 tahun terus paeh bisa jauh tina adab cenah kitu. Artinya bukan masalah umurnya 1000 tahun 100 tahun. Tapi bagaimana orang ngamanfaatkeun umur tersebut gitu. Sok sanajan umurna dibere ku Allah teh mimiti balik ngan ukur ibaratna teh karek balik 15 tahun, umur 17 tahun maot contohna teh. Tapi nu 2 tahun dipake HD. Eta bakal leuwih nileuna. Tibatan zaman nu tina balegna leuwih ti 40 tahun tapi ngancrut gitu kan. Nah itu contohnya. Jadi ternyata bagaimana orang ngamakmurkeun umur teh tina amaro teh ngamakmurkeun ieu bumi nya geus jadi bahasa Indonesia pan subur makmur, subur tina sabar, makmur tina makmur amaro. Umroh teh pan ngamakmurkeun Baitullah supados Baitullah terus aya jami haneuteun eta umroh disebut nya. Diwajibkeun jadi sakra da wajib haji jeung umroh keur ngamakmurkeun Baitullah keur ngajaga kekuatan energi penguat ieu dunia gitu. Tah jadi sok sanajan dibere umur 1000 tahun pan angern kana teh 1000 tahun teh bakal paeh. Ta geus paeh wa ma huwa bimujahjihi bina adam. Pedah dibere umur 11 1000 tahun keukeuh moal bisa ngajauhkeun dirina tina neraka. Jadi ternyata kumaha atuh ngamanfaatkeun ieu umur. Nu disebutkeun panjang umur teh nyaeta jelema anu sok sanajan geus maot tapi mesti keneh kaitung ya ngaramekeun dunia ieu gitu. Eta disebutkeun panjang umur. Imam Syafi'i yuswana teh mung 54 tahun. Ya. Lahir 150 Hijriah, pupus tahun 204. Jadi ngan ukur 54 tahun. Ngan ti usia 7 tahun geus katalar Quran 13 tahun terus katalar kitab guruna lain ukur bisa maca tapi katalar muwatta Imam Malik 15 tahun geus jadi mufti guru-guru jadi guruna para utusan kiai-kiai di seluruhna. Jadi kan kapungkur masuk musyawarah termasuk perwakilan di Indonesia. Syekh Khotib Samba, Syekh Mansur Al-Padani di Padangnya, terus Syekh Jagung Madura, Syekh Nawawi Al-Bantani itu adalah salah satu anggota musyawarah. Kabeh teh masalahna teh kitab terakhir anu asli hasil musyawarah masih kene aya kekhalifahan harita nyaeta I'anatul Thalibin hasil ieu ngaranna teh hasil ngarumuskeun sararea karangan seseorang sehingga bisa dijadikan rujukan. Pan kitu anu disebutkeun fatwa teh lain sangeunahna gitu. Jadi mufti mah instansi nu diangkat ku imam. Nah anggotana disuruhkeun dimusyawarahkeun ku ahlina tentuna teu sagawayah.
Nah, ahli nangke musyawarah tangke hasilna disangakeun. Palebah jadi keputusan nya jadi keputusan hukum. Keputusan negara gitu. Tadi urang kan jarang dikaji prosedur eta padahal aya dina kitab. Dina kitab Imam Syafi'i, dina kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah sadayana aya prosedur eta gitu. Tas seperti gitu pada wabi sedaya gambaran. Terus sahadei Syekh sanes Syekh Imam Nawawi Ad-Dimishqi nu ngaran Muhaddab. Saurna yuswana mung 33 tahun. Tapi katungku ku taklim ngajar jeung nulis buku, nulis kitab. Karyana banyak, salah satu nu sok jadi rujukan seluruh ulama setelahna yaitu Al-Majmu' Syarah Muhaddab. Dua 20 hiji jilid dina urusan fikih. Bayangkeun nyerat 20 hiji jilid dina kondisi harita. Lain ku ketikan nya sanes siga ayeuna aya pois teh aya ngetik anu ku nyarita gitu. Ayeuna mah pan ari direkam maka kusorangan ngetik nu diomongkeun ku urang. Baheula pan ku colom kalah. Kabayang ku urang eta kesana. Nepikeun ka Imam Nawawi teu kaburu nikah. 33 tahun teh katungku ku ngarang kitab. Tapi terus panjang yuswana nepikeun ka ayeuna disebut-sebut jadi rujukan. Nah itu contoh-contoh nu disebutkeun panjang umur. Saeutik sakedik yuswana tapi dipakai secara maksimal untuk hubungan ritual kepada Allah jeung hubungan sosial. Bagaimana membuat kontribusi kepada manusia yang lain secara umum napisan kepada alam dan sekitarnya, khususnya kepada mukmin jeung muslim anu sadulur. Gitu. Tak gitu. Ngamanfaatkeun umur lain masalah umur. 54 tahun Imam Syafi'i tapi akan dikenang nepikeun ka ayeuna geus 1400 tahun berarti geus 1200 langkung. 1200-an langkung mesti kena terus dan akan terus disebut-sebut. Jadi lamun urang nyebutkeun Imam Syafi'i contohna dina Google silahkan tingali sabaraha juta kali disebut gitu. Eta teh karek anu asup kana Google gitu nya. Caca anu sajana. Jeung karek bentuk literasi contohna bahasa Indonesia Imam Syafi'i. Encan ku bahasa Inggris, encan ku bahasa Arab, ku tulisan Arab, encan ku bahasa India. Terus ku tulisan Cina dan sebagainya. Kan bakal beda-beda. Subhanallah. Tah eta disebutkeun panjang umur teh. Nya teu minimal meureun urang teh dikenang sebagai bapak yang baik di keluarga, minimal kan kitu meureun. Ya. Sebagai ibu yang baik di keluarga. Itu nilainya. Jadi sanes panjang jeung ponokna tapi bae bagaimana ngamanfaatkeun umur mata telah dilalaworakeun rasa maneh murah keneh. Justru kudu ti ayeuna. Can pugupan ka hareup mah babari ibadah teh. Beuting ke mah dicarek salat oge kitu nya. Sasanajan bakal ngalawan aya dicarek salat mah. Kitu nya. Ngan meureun tadi teh ya kudu disiapkeun supaya sedetik samenit umur urang teh bermanfaat. Sabab cek tadi ari dina kekufuran jeung dina kemusyrikan mah sok sanajan dibere umur 1000 tahun terus geus genep 1000 tahun kemudian paeh nah bakal bisa ninggalkeun tina adab nya moal anggar bakal disiksa dina neraka. Itu maksudnya. Tadi ge Syekh Nawawi Imam Nawawi ngan 33 tahun tapi panjang yuswana dicarioskeun nepikeun ka ayeuna. Nepikeun ka teu kaburu nikah kitu nya.
Ari urang mah ngaji can bisa kabur hayang kawin malah tibaliknya ai santri ayeuna gitu maksudna teh. Ya. Ari Imam Nawawi mah katungku ku ilmu nepikeun ka poho kawin kitu nya. Ari santri ayeuna mah nepikeun ka poho ilmu udah hayang geura-geura kawin. Power ya. Terus wa ma huwa bimujahdihi ayu amar wallahu basirum bima yamalun. Tadi tungtungan ku sifat Allah maha uninga. Jadi lamun basir mah ningalina teh jeung jero-jerona gitu. Maka aya disebutkan absor itu adalah basor itu adalah paningali hate. Jadi panon nu tembus jeung hate eta basor ngaranna. Jadi lamun ningali benda teh henteu cukup dohirna hungkul. Tapi aya tuluyan dina hate terutama digiring supados jadi ayat. Mata kudu rada curingak lamun urang keur tadarus wa min ayatihi eta teh gambaran. Jadi bacaeun gitu. Bacaeun nu ceuk tadi teh satu tanda itu akan menjadikan gambaran bermacam-macam. Realisasi bermacam-macam. Cek tadi teh lamun urang maca ayat pare we sarupa. Bakal muncul berbagai macam disiplin ilmu tina satu bab pare. Lamun ningali binatang tentang sireum bakal muncul aya sabaraha spesies sireum teh, aya sabaraha jenis, gitu nya dan sebagainya. Dan sampai sekarang belum tamat jelema napakuran sireum gitu nya. Masih terus berkembang. Tah nu kuduna teh ceuk tadi dipake takbir. Tadi kerajaan Nabi Sulaiman mah geus kumplit mah enggak hubungan jeung makhluk halus, hubungan jeung binatang, hubungan jeung alam, hubungan jeung lingkungan. Ya. Tadi gambarkeun dina Al-Qur'an ti contoh nabi nyaeta Nabi Daud jeung Nabi Sulaiman. Ti contoh jelema biasa yaitu Iskandar Zulkarnain. Anu dina surat Al-Kahfi teh dicarios. Itu kan gambaran orang yang mau bertafakur bagaimana dunia ini dan umur yang didapatkan semaksimal mungkin dipateakeun untuk kepentingan agama Islam nu berbasis ritus berhubungan hablum minallah jeung sosial kemanusiaan alam semesta dan sebagainya. Itulah gambaran global. Nah, objek nu nembe asana dua ayat nu nembe dituduhkeun ataupun ditunjukkeun ka jama-jama Yahudi dengan harapan mereka jadi berpikir kembali lagi kepada kitabnya. Ya urang ge sarua meureun. Kumaha carana supados terus nu jadi pedoman hirup urang teh adalah kitab Allah yaitu Al-Qur'an. Taya gambaran awana. Kemudian zaman ayeuna sami urang oge pancen bagaimana ngamanfaatkeun umur urang sehingga menjadi bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kantun engke ku mangkana adu wali Jibril painahu nazalahu ya cerita nu sajen deui aya sanggahan deui ti Yahudi Muhammad cenah ari nu ngawa wahyu ka anjeun teh saha? Jibril. Cenanya mun Mikail mah abi bade ngiruan. Eta kalakuan Yahudi teh. Bagaimana lebih jelasnya? Ikuti saja terus kajian tafsir dina subuh Ramadan ieu nyaeta dina cerita engke dina ayat kul mangkana duwal li Jibril dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulullahil karim wa nanu ala dzalika minas syahidina wassakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa